Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami Abi Putwi Syarul Hidayati ti kelas 12 IPS 4 bade mintonkeun monolog anu judulna Ngeunteung karya Teddy Muhtadin. Anjeunna jongjon ngeunteung netep imut kana bagian-bagian beungeut jeung awakna. Ih, geus punceun geus deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta anu tara bisa dibobodo teh. Ceramah, liburan kieu, becet gitu. Sieun peulih. Antep wae asa ngaragukan deui. Tapi kayaknya asa jadi nyari. Keun urang ingkeun nepi ka asapna. Jika cinta kuring nu ayeuna keun ngatambah kaluar dina kulungan modal cahaya anu sumurot di soca anjeun. Kang, nya bener. Jadi panyari gini, panyari karena beungeut kuring. Anu coba mah ngalaka indung, saur bapak indung jeung halus teh jeplas pisan pangambung sareng kening mamah. Ari ngado ngalaka enin, ini kuring naon deui nya jiga mamah teh. Bibir jeung buku jiga kembar sina kuring teh jeung mama teh. Tah palbah awak mah jiga ngalaka bapak, malah leumpang mah cengkih pisan pada ngageblay. Saur maklum mah kuring teh fotokopian bapak. Di bapak nyati sadi area geus fotokopian ti bapana deui mah nyati atuh kuring. Cenah eta oge da kuring mah tukang si cepang. Anjeunna kabujengan tuntun. Jadi sampisan iman Islamna diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Kita saha nu kalartina kalakang beungeut kuring. Ulah beuki ngalogaan. Apoy. Oh kaharti ayeuna mah dina diri kuring teh aya mama, aya bapak, aya aki, aya enin, aya uyuh, aya bau, aya karuhun. Nya aya wolongan cinta nu mempat panjang deui. Banyak pisan kalibatan abad-abad kahirupan eta walungan teh mocor ti lampu badak sareng ti ibu hawa. Terus ka karuhun, ka nyeun aki, ka indung bapa, terus ngamuaran dina diri kuring. Nya aya cinta anjeunna dina diri kuring teh. Nya nyuwun insyaallah kanyaa ka deudeuh anjeunna baris piara ku kuring. Walungan cinta anjeunna anu ngomongana dina diri kuring moal dikotoran, moal digeuleuh, mugi Gusti ngabdi ngajaring. Ka diri hate kuring keur bungah, cinta mekar dina dada bareng jeung jerawat anu metu dina nya pipi. Bunga warna terus kembangan, terus buahan, terus eta walungan cinta anu ngomongana dina diri kuring dina ngamalir